Terus nomor ke 4. Nomor ka 4 supaya selamat di alam dunia teh kudu bukti anjeun eta resep tur ngerahkeun kana barang bere ka batur. Kudu loba barang bere ka batur. Ari barang bere teh naon? Mikeun nya. Ari nu dibikeun tos ladangkeun nya. Ari nu dipasihkeun teh aya anu bentukna fisik, aya anu non fisik. Non fisik teh lain fisik atunya. Lamun anu bentukna fisik berarti anu katingali nya, saperti kenaon mere beas, mere tempe, mere permen, mere tiung, mere baju. Eta teh barang bere ngan bentukna kumaha? Fisik nya. Aya deui anu non fisik. Saperti kenaon urang boga babaturan murung we gawena teh di juru imah di luarnya tiap liwat keur tungkul nangkep harigu tuluy urang teh eureun tuluy ku urang teh dinasehatan atanapi dihibur ari eta mere atawa sanes mere mere naon mere nasehat mere kabunga jeung mere-mere nu sejena nya anu sakirana teu bertentangan jeung syariat. Eta oge akur mere aya batur nya boga imah di imahna teh sorangan sok sieuneun lamun ti peuting teh tuluy ku urang teh di baturan. Tapi anu di baturanana anu samahram nya ulah awewe di baturan ku lalaki. Di baturan urang teh ngabaturan supaya ludeungeun mere eta teh mere mere kaludeung tah nu dimaksa di dieu jalma anu loba bebereanana ka batur beberean teh lain berarti mere anu bentukna fisik anu non fisik oge sami eta jalma bakal salamet di dunia beda jeung jalma anu tara barang bere nya. Kan ari jalma nu tara barang bere mah biasana kagalibanana ku batur ge tara naon tara dibere si eta mah tara mere ieu moal dibere ku urang ge dendam deui ka nu tadi eta mah alusna mah ulah nya ngan secara manusiawi biasana kumaha kitu nya nu tara barang bere mah tara dibere bahkan di urang mah lamun dibere nya contona dibere naon dibere barang atawa dibere dahareun teu kosilila kunu diberena teh sok naon deui sok mere deui ti dieu teh dibere deui terus nya tah sae kikituan sae nya anu awon mah urang mere ka ditu ti ditu mere ka dieu urang mere deui ka ditu ti ditu mere deui ka dieu urang teh geus teu boga naon yeuh nganyuk heula ka warung dibere deui ka itu daerah urang teh geus dibere tah nu awon mah eta nya ari mere ku pedah urang boga mah mere ka si A mere ka urang urang mere deui ka itu geuning sok ngabudaya di kampung mah nya lamun dibere ku urang teh itu teh sok mere seolah-olah ngarasa kahutangan nya padahal statusna oge mere ngan urang kalah terkadang mah sok asa di A anyukan jiga anu naon ning anu ari kanu hajat nyamungan ari nyamungan teh mere atawa nganyukan eta teh mere nya ngan lamun teu dipulang urang sok naon sok ngutupluk boro-boro teu dipulang pulangna saeutik oge viral ya tah padahal mah mere eta teh tah awon nya kitu teh jadi anu sae nya mere ka dieu balik deui ka urang ka ditu ka urang sae anu awon mah urang nepi kakeun ngusahakeun aduh bagian mere ieu ka ditu bere naon nya urang teu boga naon nepi kakeun anyuk ngahutang hayang mere tah eta mah kirang sae nya tah jadi jalma anu salamet di dunia hoyong salamet di dunia eta teh aya 4 rahasia kasimpulanana mah nomor kahiji kudu gede hampura ka jalma anu bodo nomor kadua ulah ngabodo-bodokeun batur
ngeukeun pangna kitu ge teu terangeun di bidang eta nya. Buat teuing di bidang nu sejen mah leuwih ahli daripada urang. Nomor katilu, ulah toma, ulah ngarep-ngarep pamere ti batur. Nomor kaopat, kudu daek barang bere ka batur. Mampu mere fisik ku fisik, mampu mere salianti fisik ku salianti fisik. Insya Allah, lamun jalma geus mampu ngalakukeun kana opat perkara eta, manehna eta jalma bakal salamet di dunia. Eta kasimpulanana. Tayena urang sadaya mudah-mudahan usahakeun masalah tiasa jeung henteu mah eta mah urusan Allah sareng masing-masing urangan, setidakna minimalna usahakeun urang sing tiasa supados urang janten jalmi anu salamet. Nya kitu deui doakeun abdi nya. Abdi teh ulah ngan saukur bisa ngobrol tapi bisa ngajalankeun kana naon anu diobrolkeun. Da ngaran-ngaran jalma mah tangtosna tempat naon cenah jalma teh? Tempat salah dan lupa. Tempat salah jeung tempat poho ngan ulah dijadikeun dalil, ah urang mah jelema ieu tempat salah jeung poho lain tempat bener. Tah maksudna usahakeun mah usahakeun, cenah masih keneh anger, asal sing rumasa we urang kana kasalahan urang masih keneh leuheung bisa ditobatan daripada teu ngarasa salah. Urang resep keneh ngobrolkeun batur osok keneh nya, mangga-mangga wae ngan urang tekadkeun bahwa kitu teh salah. Cenah resep nya kumaha deui ari resep mah ngan tekadkeun salah. Anu teu kenging mah nya resep nya teu ditekadkeun salah. Urang sok ngadahar keneh daging bagong contohnya, da teu aya ieu di dieu mah. Resep ieu kana daging bagong teh tuluy didahar. Kumaha tah hukumna? Jelas lamun kana hukum maha haram, ku ngadaharna urang doraka. Ngan urang ngadahar daging bagong bari urang nekadkeun doraka masih keneh leuheung daripada ngadahar daging bagong bari urang nekadkeun teu doraka. Lah bagong teh haram sote jang batur nu teu beuki jang urang mah atau wajib uing nya pantesna mah ngobrolna teh ngan bisi keser teh. Jang urang mah bagong teh halal da beuki. Tah eta teh eta nu mantak naonna mah, nu mantak jadi dosa ageungna mah nya. Urang ngalakukeun kanu teu bener, urang ngalakukeun kana kagorengan, salagi urang masih keneh rumasa eta teh goreng, maka masih keneh leungeung. Da lamun teh mah urang ngalakukeun kagorengan tapi urang teu ngarasa salah, eta mah bisa-bisa kadituna jadi kufurnya, kufur ku ucapan, kufur ku patekadan, kufur ku tingkah laku.